sagala padamelan hapunten abdi nyimpang nganggo masker divaksin ulah sieun ku Covid lain sieun ku aturan sanes sieun ku pamarentah tapi ngajalankeun aturan ikhtiar lillahi upami niatna lillah apapun yang kita lakukan Allah bakal maparin pahala dina ikhlasi teh butuh sehat urang masuk nyebut teh sehat wal afiat upami nu anom mun geus kolot sehat wal afiat. Jangan lupa subscribe ACWTpedia. Alhamdulillah wa syukrulillah kapanasaran sim kuring tos kabayar wengi ayeuna dikabit kajantenan wengi sim kuring terasa sebelakan sok sieun runtuh deui. Alhamdulillah cenghar abdi yakin sapanjang jalan ieu perjalanan jihad Allahumma amin. Ai jihad teh ngaji malam Ahad. Nu teu kinten di takdim para alim, para ulama, para kiai, guru-guru sim kuring sadaya, tamina ketua majelis ulama kecamatan, sesepuh pimpinan pesantren Babakan Jamanis, terhilap ibu anggota DPRD Kabupaten Pangandaran, Sohibul Hajat, Bapak Kepala Desa Karangbenda, para sepuh bini sepuh hapunten teu kasebati jijina oge penertib acara Kang Didin anjeunna jembar manah masihan kesempatan ka abdi kangge sumangem kapayuneun sadayana mudah-mudahan ieu waktos manfaat oge urang kalungsuran berkah dina peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sakantenan sareng milangkala Desa Karangbenda anu kasalapan puluh genep hampir mendekati 1 abad terus mendekati 100 tahun usia yang cukup dewasa secara pengalaman upami dinisbatkeun kana umur manusia 90 genep itu tos umur bonus sebab sahur Nabi inna a'mara ummati baina sittina wa sab'ina sanah umur umat kami antara genep 10 jeung nepi ka 70 genep hiji, genep 2, genep 3 dugikeun ka genep 8 70 itu tos maksimal pami aya nu usiana wengi ayeuna 69 tahun 11 bulan berarti tinggal sabulan deui kana naon teh kana 70 kana maot. Alhamdulillah Kang hatur nuhun. Mudah-mudahan masihan saya ditampi iman Islam. Doa halus susulikeun. Ngan abdi ti tadi ngalirkan kopi itu. Oh aya Kang Didin mihulaan. Sebab di pasantren mah kapungkur Kang. Tunggal bahasa teh ditasrif lamun mustamitos nundutan teh itu aya ubarna nandata yunanditu nundutan ubarna teh addada yuaddidu ududan mata hapunten Ibu Citra nambe abdi gigireun ngebul wae tunuh lamun tos udud tunuh kene ubarna teh kopayakti kopian nan ibu-ibu tong kabitaku kopi da ajengan ge cai herang. Alhamdulillah mudah-mudahan wengi ieu urang sadaya dipasihan semangat kangge mengikuti kegiatan pangaosan insyaallah abdi teu lami urang diperhemat waktosna ieu tos satengah 12 nya kurang sajam mudah-mudahan diangken umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sebatas mencintai Nabi itu mudah yang mahal adalah dicintai Nabi, dicari oleh Nabi. Aina ummati di hari kiamat. Dan Nabi mengatakan, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya sholatan. Manusia yang paling utama di hari kiamat nanti adalah orang-orang yang banyak membaca sholawat kepadaku. Sedangkan perintah sholawat di dalam Al-Quran
Sebelum Allah merintah kepada kita orang-orang yang beriman, Allah memberitahu terlebih dahulu bahwa Allah dan malaikatnya sudah membaca sholawat kepada Nabi. Apalagi kita yang membutuhkan syafaat, nungantos-ngantos pitulung di Kangjeng Nabi. Margi jangankan di akhirat, bujeng-bujeng engke dina poe kiamah, di dunia ngarumaoskeun jalmi loba dosa butuh ku syafaat peryogi ku pitulung. Jeung moal aya nu bisa nulungan kecuali anu kenal, kecuali nu wawuh. Nu wahwi ngalangkungan pangaosan simkuring umajak urang nambih kawawuh nambih kekenalan malah mandar tiasa silih tulungan sanes wungkul di dunia tapi para tudikeun ka poe kiamah. Alhamdulillah mustajab. Jadi ngadoan teh diijabah teh na pengajian kan batur mah sok jeung ududna acan asananya panitia dan nu ke paneri moal beja-beja. Nah tadi kalau pokok deui kawawuh ibu nunggang motor leos ka jalan raya mendakan jalmi anu kamusibahan aya nu cilaka ditingali rupina dedegna teu kenal upami tos aya nu nulungan pasti urang moal bisa ngabantu sabab teu kenal kan tenan upami rusuh. Tapi pas ditingali jalmi na kenal sakumaha rusuhna minimal liren, minimal urang berbelasungkawa berempati sabab kawawuh urang nuju ka musibahan. Itulah manfaat kenal. Kantenan ka Kangjeng Nabi nu bakal nulungan dina poe kiamah upami urang mengenalkan diri melalui sholawat ka anjeunna, maka selain urang mengharapkan syafaat Kangjeng Nabi bakal maparinan syafaat. Allahumma ya Rabbi sholli ala habibikal Mustafa wal ali ahlil ula wal arba'il khulafa wal ali ahlil ula wal arba'il khulafa. Mangasara masa bedanya ganti atau ganti ya Rabbi bil Mustafa. Nah. Waghfir lana ya wasi'al karami. Anu teu milu maca teu karunyaeun kamu balik. Abdi mah ngajak sholawat teh ngarah aya waktu jang uyup kopi. Selajengkeun. Waktu yang paling istimewa, waktu yang paling baik untuk dibacakan sholawat kata Nabi adalah yaumul jum'ah. Inna min afdhali yaumikum yaumul jum'ah fakthiru minas sholati alayya, fakthiru minas sholati alayya. Bang abdol na hari bikin aranjeun kabeh adalah hari Jumat. Perbanyaklah membaca sholawat pada hari Jumat kepadaku. Fa inna sholatakum alayya fi ma'rudatun. Sholawat nu dilaksanakeun nu dibacakeun di hari Jumat spesial diasongkeun ka Kangjeng Nabi. Dumawi Jumat mah setiap ibadah mempunyai nilai istimewa di hadapan Allah. Sampai sholawat di hari-hari yang lain hanya menjadi catatan kebaikan, hanya menjadi dokumentasi di hadapan Allah yang bisa jadi hilang seiring perilaku manusia itu sendiri. Untuk sholawat di hari Jumat dipersembahkan, diperlihatkan kepada Nabi kita, Nabi besar Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Numbawi mendak Jumat teh ulah bingung Pak, suka masjid Jumatan aya keneh waktu mah mimitina nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Tos niat iktikaf kantun sholawat ulah bingung bacaeun. Ieu mah asup ka masjid bismika Allahumma ahya. Di lamun panon tunuh teh lain salah awak, salah doa. Bahkan sok aya jalmi di hari Jumat mah anu ngabagi-bagi rezeki sabab kabita ku fadilah hari Jumat. Hoyong meunang Jumat berkah. Tukang ojek biasana narik teh tarifna ongkosna ditarima Jumat mah teu diarah. Hoyong meunang Jumat berkah. Tukang beca najan capek kajeun nu diakutna bule duitna loba Jumaah mah teu diarah. Tukang dagang sangu biasana sampai sore nyampe wengi sanguna nyesa poe Jumaah mah jam 8 tos laris manis sabab gratis. Malah di abdi aya tukang cukur aya tukang cukur nyarios, Pak Ustad upami bade dicukur ka dieu dinten Jumaah ngara abdi ka bagian barokah teu kedah mayar keun ke mun jabrik deui. Ari pek teh 2 minggon ka payun abdi bade dicukur ngahajang ngadagoan pe Jumaah da ngara barokah gratis. Malah budak nu lalaki diajak begitu nyampe ka tukang cukur alhamdulillah cukurna tutup. Naon sababna diemut-emut ku abdi salah niat. Mata ka pangajian ge ulah salah niat Pak. Sagala padamelan hapunten abdi nyimpang nganggo masker divaksin ulah sieun ku Covid lain sieun ku aturan sanes sieun ku pamarentah tapi ngajalankeun aturan ikhtiar lillahi. Upami niatna lillah apapun yang kita lakukan Allah bakal maparin pahala dina ikhlasi. Pasti termasuk jalmi-jalmi nu ikhlas dina menjalani hidup tanpa paksaan. Tapi alhamdulillah Pak Bubu tos 3 kali divaksin. Maka alhamdulillah sieun dosis hiji, dosis 2, nu katilu mah overdosis. Tuh insyaallah itu ikhtiar pemerintah. Malah abdi sok kumaja ka ibu-ibu jamaah pangaosan nu aktif paling sering kerumunan nganggo masker sanes wae di tempat umum. Di bumi ge kedah dibiasakeun di masker supaya teu baranghakan wae. Mun da di masker mah ditutupan. Jadi niat teh kedah lillahi ta'ala. Teu kenging aya motif dunia, teu kenging aya kepentingan pribadi, kepentingan siapapun selain menjalankan aturan ikhtiar atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Abdi emut karena cerita sepuh kapungkur Kang Didin abdi boga dongeng ya. Aya tukang nguseup. Lagi geus beuting mah payu dongeng teh. Aya tukang nguseup. Di Pangandaran mah tukang nguseup teh Sunan Jaga Kali eta. Sunan Jaga Kali jaga. Tukang nguseup dina tarangna teh boga daging jadi. Orang langkap lancar mah nyebutna saleser sagede peureuh. Nepi kawalungan, kabeneran di jero leuwih teh aya jin keur arulin. Eta gula gagabah apa kudu loba bacaan. Kabeneran di jero leuwih aya jin pas keur melengkung nguseup nungguan lauk aya anak jin ngomong ka bapana, "Bapak hayang bal." Bapana da nyaah ka anak ningali dina tarang nu jiga bal dicokot teu karasaeun da jin sakti bikeun ka anakna. Anakna main bal semangat kulantaran atoh bapana jin mere lauk loba pisan celom giriwil geus meunang loba mah lauk balik bae ka imah. Pamajikanna kaget geuning akang eta saleser leungit. Duka pokona nguseup di leuwih eta lauk meunang loba saleser leungit. Bejaan atuh dulur nu sarua bogaeun saleser dina tarang. Bebeja ka dulurna mangkat can sacakan tersepeun nguseup indit ka tempat nu sarua da hayang leungit saleserna. Melengkung nepi ka lohor lauk teu meunang-meunang ceuk jin teh tah geuning jelema teh. Kuring rek ngulangkeun bal ti kamari didagoan. Pasangkeun deui dina tarang lauk teu dibere da geus ulina. Akhirna lauk teu meunang saleser jadi 2. Ulah Pak, ulah berharap sok kecewa.
numawi Nabi sasauran dalam kita berikhtiar sami sareng para padamal, para pekerja, para pencari nafkah, termasuk para perangkat desa, jangan salah kita berniat dalam beraktivitas. Luruskanlah niat. Jaddidis safinah fa innal bahru amik. Perbaharui parahu, tempat berkendara, sabab lautan teh jero. Bisi rusak parahuna, engke tos di tengah lautan mah repot Pak. Kendaraan sebelum berangkat diperbaiki heula, diparios kelengkapan kendaraan, upami aya kendala di perjalanan repot. Numawi Nabi ngawanti-wanti ka Abi Dzar Al-Ghifari, satu acan beribadah, satu acan beraktivitas, dangdanan heula hate, perbaharui heula niat. Bisi salah niatna, akhirna teu hasil pamaksa dan kecewa nu aya. Sadaya para pencari nafkah, pencari maisha, pencari kifayah, para pekerja, kata Nabi, man tolabad dunya halalan. Barang siapa yang mencari dunia, hanya yang kita cari itu yang halal. Karena orang yang mencari nafkah masih beberapa kemungkinan. Bisa halal, bisa haram, bisa syubhat. Upami dipisah, pokoknya hanya mencari yang halal, yang haram, yang syubhat kita jauhi, najan kaharti. Berarti orang termasukna ikhtiar. Ari ikhtiar teh orang hati-hati memilih dina mencari nafkah. Upami asal menang, teu paduli status hukum, namina kasab. Jadi hari kasab mah nu penting hasil, nu penting boga, nu penting beunghan. Teu peduli sumber nati mana, status hukum nakumaha, nu penting boga, namina kasab. Upami yang kita cari yang halal, di hari kiamat ku Allah rek dikumpulkeun, wajahna bakal bersinar bercahaya seperti bulan purnama. Allahumma ngan syaratna tilu Kak, ulah kurang ulah leuwih. Syaratna teh tilu. Hiji, ta'affufan anil masalah. Biasa ping ada. Sarada cangteu asli. Bebas nyai akang. Niat nu kahiji dalam beraktivitas apapun pekerjaannya, ta'affufan anil masalah, supaya orang terjaga, karaksa, terhindar dari meminta-minta, supaya orang tidak bergantung, tidak berharap, tidak ketergantungan kepada orang lain, hanya mengharapkan apapun yang kita dapatkan, mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Niatkan dalam beribadah, dalam beraktivitas, supaya kita bisa hidup mandiri. Makanya agama memandang hina orang yang selalu meminta-minta. Dina hadits diuningakeun, al yadul ulya khairun minal yadi sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Pemberi lebih baik daripada penerima. Mata ibu ulah pati berharap 100% sepenuhna kacaroge penghasilan kabutuh teh, tapi yakinkan bahwa yang kita dapatkan itu adalah hakikatnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mawi para ulama memberi beberapa bagian tentang berserah pasrah tidak hanya kepada Allah yang namanya tawakal. Aya jalma anu berserah tawakal kepada diri sendiri, percaya diri dengan sehat, dengan ilmu, dengan pengalaman, dengan kemampuan. Aya jalma anu berserah diri pasrah kana harta. Selagi boga, selagi loba, maka orang moal kekurangan. Sedangkan harta kan bisa jadi beunghar mendadak. Asal aya uang kaget, asal aya rezeki anak soleh, bantuan Covid, bantu kapunggula menuju aya bantuan Covid, loba anu salah sasaran, loba anu salah sasaran di ditu ieu mah di Karangbenak.
Mohon diabdi Kang, aya nu salah sasaran. Jelema nu teu layak nampak tapi menang, kalah di upload, di posting di media sosial, nyebut nate rezeki anak soleh. Padahal rezeki anak salah ya. Bisa jadi jalma miskin mendadak, bisa beunghar mendadak. Aya jalma dengan percaya dirinya menjual harta warisan, ngajual kebon, ngajual sawah, hayang umroh. Dijual sekian puluh juta, ngan artosna cash ditarima, akhirna disimpen artosna dina lemari, memeh sare manehna mikir heula. Abdi nitip artos ya Allah, mudah-mudahan sing aman, sing lancar maksud abdi dugikeun ka ngalaksanakeun ibadah umroh ka tanah suci. Memeh sare mikir Gusti mun aya maling asup ka imah, abdi keur sare nyokot duit kana lemari, gagal umroh, akhirna peuting eta teu bisa hees. Peuting kadua mikir deui, duitna diasupkeun kana hanapeun bantal di heesan. Tuluy mikir, ieu lamun bangsat apaleun, duit hanapeun bantal memeh nyokot duit hulu aing dibelah. Teu bisa molor deui wae. Itulah harta. Mata ulah sepenuhna orang berharap kana harta, berharap kepada orang lain, termasuk bojo berharap sepenuhna ka caroge, nu mawi sebaik-baiknya bojo yang mampu membahagiakan keluarga, membahagiakan suami, termasuk meringankan tugas suami. Ayo nama kantenan ibu, para istri teh kreatif, sok aya nu bisnis online. Mata aya kantos suami ka abdi curhat, Pak Ustad, abdi wengi tadi kaget, ruas jam 1 peuting, bojo abdi ngaluarkeun cahaya tina sekujur tubuhna. Ari dibukakeun teh salimutna horeng keur nyaho HP. Sugan teh aya keajaiban. Bisnis online malah seueur, ayeuna ibu-ibu nu pinter milarian artos nyalira, alhamdulillah. Salakinuna duit di kamar kapangi. Eta teh ibu-ibu nu pinter neangan duit. Sekalipun ibu usaha sebatas wajar, mangga ngan ulah kaluluwihi nyadap ku ibu, ngojeng ku ibu. Ari salakina ka mana? Jadi saha usur. Bapak Ibu jamaah pangaosan, niatkeun urang usaha teh supaya mampu berdiri di atas kaki sendiri, tidak bergantung kepada orang lain. 2. Wasa'yan ala iyalih, bergegas, bertanggung jawab memenuhi kebutuhan keluarga. Nu katilu wa ta'attufan ala jarih, supaya orang bisa berbagi, aya kawelas, aya kanyaan, aya perhatian kepada orang-orang sekitar, khusus tetangga. Da urang teh moal hirup sorangan, moal jag-jag saterusna, di mana aya kekurangan, aya musibah, aya kebutuhan, pasti urang ngalibatkeun orang-orang sekitar. Mata ku Kangjeng Nabi diwanti-wanti tentang hidup bertetangga. Sampai Nabi nyebatkeun nu bertetangga itu kagungan 3 hak. Aya hakul jar, hak ketetanggaan tanpa mengenal turunan, tanpa mengenal agama. Yang penting orang berdekatan itu adalah orang yang harus kita hormati, harus kita muliakan. Aya jalma anu keur imahna deukeut jaba dulur. Aya jalma nu imahna deukeut dulur saagama. Tapi sanaos agama beda, dulur lain, tapi imahna deukeut, perlu diperhatikan. Kebetulan dina finansialna, dina kabogana teu sabaraha, maka tanggung jawab urang, kewajiban urang kangge membantu, kangge memperhatikan, ulah kalah kapanggih kudu jauh, ulah kalah ka jadi mamala, jadi penghalang, jadi kendala kelancaran keselamatan urang di akhirat tina poe kiamah, gara-gara urang memperhatikan kesejahteraan tetangga yang ada di sekitar kita. Numawi saur Nabi, idza tabahta marokotan fa'akthir ma'aha wa ta'ahad jironak. Lamun ibu masak sing loba caina, bagikeun ka tatangga hatur lumayan cai-caina. Boneka cantik dari India, bukurna saeutik caina loba. Numawi itu pentingna orang menjaga kerukunan, menjaga kebersamaan, keharmonisan dengan orang-orang sekitar. Dan harus kita buktikan, upami motifna, niatna mulia, supaya orang mampu bertahan hidup tanpa tergantung pada orang lain, supaya mampu membahagiakan
memenuhi kebutuhan hidup, kebutuhan keluarga, dan supaya orang mampu berbagi dengan orang-orang sekitar, maka Allah bakal maparinan keistimewaan dina poe kiamah. Wa wajhuhu kal qamari lailatal badri, wajahna bakal bercahaya seperti bulan purnama. Amin Allahumma. Sedangkan para ulama menjelaskan yang kita butuhkan tidak banyak. Nuku orang diantos-antos teh fitrah manusia, kebutuhan hidup manusia hanyalah 3. Salah satu laisa laha nihayatun al-amnu was-sihatu wal kifayah. Yang manusia butuhkan adalah pertama as-sihah. Urang teh butuh sehat. Urang masuk nyebut nate sehat wal afiat, upaminu anom. Mun geus kolot sehat wal afiat. Hapunten ka para sepuh. Kapungkur kitu zaman di pasantren, abdi mun telat bekel nyuratan ka kolot. Kumaha mah damang nuhun, upami damang mah can ditemalan eta geus nuhun. Abdi artos seep nyuhunkeun di bekelan. Nah, terus ditemal ku kolot teh waalaikumsalam, alhamdulillah mak damang sehat walapeot dan serada kolot. Ait sehat teh dohir Bu, upami afiat mah batin. Sehat waruga jasad, afiat batiniah. Siti Aisyah nyebatkan al-afiyah itu mencakup sifat-sifat mahmudah, sifat terpuji nu tertanam di hate, nu tidak orang lain tahu selain diri kita sendiri. Baru kita berani pantas mengatakan afiyah. Minimal sehat. Yang kita butuhkan adalah sehat secara dohir. Dan Nabi memerintahkan supaya kita menjaga kesehatan, menjalankan, mengamalkan sunnah Nabi. Setiap pekerjaan yang Nabi sunahkan bermanfaat untuk kesehatan. Kurang nyendak contoh lah supaya kahartos. Dina abdas, dina wudu aya sunat istinsak. Ieu margi relevan sareng situasi ayeuna. Aya sunat istinsak. Naon istinsak teh? Itu baiknya. Nyingreup cai kana pangambung, membersihkan kotoran nu aya dina hidung, termasuk sunnah, rangkaian sunnah dina abdas, nyampurnakeun kana abdas secara tidak langsung membuang kotor, membuang virus, membuang debu sagala nu bersarang dina pangambung. Nu mahwi nu di swab baik itu antigen atau PCR, lamun nyingreup cai heula samemena insyaallah negatif, insyaallah moal kakeunaan ku corona. Tapi lamun tara nyingreup cai kotor irungna di swab minimal penyakit corona. Ya minimal. Berkumur, membersihkan mulut. Komo lamun sampai ka bersih, disikat gigi sebelum urang berwudu, itu menjadi sunnah tersendiri. Bahkan Nabi aya melarang sesuatu itu berdampak karena kesehatan, Pak. Salah satunya yang Nabi larang, ya ulang hal-hal anu ringan lah, kebiasaan orang terutama bapak-bapak. Nabi melarang meniup makanan minuman yang panas. Nabi ngalarang niupan tuangan leueteun anu kondisina panas satu acan diteda dituang sote jang batur. Satu acannya dimakan lah, satu acan dikonsumsi, lebih baik ditunggu sampai dingin. Keur mah eukeur urang acan gosok gigi, sabab secara tidak langsung urang membuang bakteri kokotor tina baham, ditiupkeun kana makanan tuluy dimakan dinyaliran. Itulah kenapa loba di antara orang anu sok gampang terserang sakit gigi, kagampang kaserang nyeri huntu. Jadi penting ayeuna kapanggih naon sababna pangna sok nyeri huntu. Salah, sabab boga huntu. Dalam anu ompong mah dijamin moal lain nyeri huntu. Matak abdi sok mikir lamun aya anu nyeri huntu, sadar urang teh boga huntu, senud nyeri huntu, alhamdulillah. Nah, teu normal eta. Moal ayam nyeri huntu, moal ayam alhamdulillah. Tingali kucing.
Apa aya ucing nyeri huntu? Anu kakalemohan ngadahar nu panas, ditunggu sampai dingin. Sok makhluk-makhluk lain, binatang teu aya nu kabejakeun nyeri huntu gagauran. Ulah teh nyeri huntu Pak, ompong bae ompong moal aya. Naon sababna? Sababna teh eta lain sok huntu, tapi tara makan, tara minum dina kondisi panas. Ari urang kan rusuh. Kopi enaknya keur panas memang, tapi can aya waktu kaheula. Kagok. Tadi narekana kopi lumpat. Bapak Ibu sadaya, jadi keur panas mun bisa ditunggu heula sampai dingin supaya urangna mampu menjaga kesehatan. Hal terendah, hal terkecil Nabi menyampaikan supaya orang terjaga kesehatan. Sehat yang kita harapkan hari ini pemerintah dengan berbagai cara dibatasilah sesuai dengan tingkatan. Vaksin di mana-mana, menerapkan protokol kesehatan. Ayeuna mah alhamdulillah terus mulai berangsur membaik, mudah-mudahan sirna, mudah-mudahan hilang, kembali pulih seperti semula. Apa tujuannya? Tidak lain supaya urang sadaya selaku warga negara yang baik, taat aturan, dijaga tina wabah, dijaga tina penyakit, selalu sehat. Upami sehat, ibadah lancar. Upami sehat, aktivitas normal. Beda jeung tos teu damang. Tos teu damang mah Pak sok sanajan urang berontak, hoyong jamaah, hoyong sholat, kantenan damel wayahna. Kantun pasrah, kantun menunggu hasil semenjak kita sehat. Tapi urang ulah kajongjonan, ulah mentang-mentang ayeuna sehat. Sanes ngantos-ngantos teu damang. Tapi jalmi teu damang, nu teu damang waktosna mendapatkan teguran, peringatan, ujian, bisa jadi siksaan. Dina hadits mah disebutkeun innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya Allah apabila mencintai suatu kaum, Allah akan menguji apakah dengan penyakit, dengan musibah, dengan balai yang dia terima, bisa jadi atas kecintaan Allah terhadapnya. Tapi yang paling mungkin, yang paling besar kemungkinan orang sakit, terkena musibah, terkena wabah, terkena balai, kena kerugian, kekecewaan, bisa jadi bersumber dari dosa dan kesalahan. Numawi mun teu damang urang kedah seueur muhasabah, introspeksi diri, mengingat segala kesalahan. Loba eling, loba zikir, malah Nabi menyebutkan dawu mardokum bis shadaqah. Obatilah orang sakit di antara kamu, apakah kamu sendiri yang sakit ataupun keluarga kita? Obatilah siapapun yang sakit dengan memperbanyak sedekah. Naon sababna? Dina sedekah teh aya kafaroh, aya penghapus kana dosa. Dosana laleutik, ya penyakitna ge ringan-ringan, toromeheun, kekeongeun, bisul, rematik. Biasa ari ngapuna mah komplikasi. Ngan penyakit ringan, mun dosana gede, dosana loba, jeung teu aya pembersih kana dosa, maka jangan heran penyakitna berat. Upami sumberna tina dosa. Siapapun yang sakit, apapun sumberna, bagaimanapun perilaku sebelumnya, kita sebagai manusia, sebagai umat Islam, sebagai orang yang berakhlak, wajib berempati, wajib mendoakan, wajib menyantuni, memperhatikan orang-orang sakit di antara kita. Jagalah kesehatan dengan baik, sebagaimana Maggie Z mengatakan, lebih baik sakit gigi, kumanggo pandidin, boleh laguna. Nah, daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Cek abdi mah bohong eta lagu. Sanajan nya ge mung nyeri hate, ari nyeri huntu mah da teu ngareunah, Pak. Nganu bener mah lagu teh kieu, Pak. Daripada sakit gigi, lebih baik sikat gigi ini. Sok ajaran Kang Didi. Insyaallah viral pada nyarekan. Daripada ngadaguan nyeri huntu, lebih baik ngosok huntu. Daripada terserang penyakit, lebih baik kita mencegah. Itulah manfaatnya kita menjaga kesehatan, manfaat kita hidup
menjalankan aturan agama, insya Allah biidnillah berlindung ke Allah, ikhtiar dohir batin, menghindari dari berbagai macam ancaman, biidnillah kita dijaga, kita diselamatkan dari musibah, dari wabah dunia dan akhirat. Nuka dua yang kita butuhkan adalah al-amnu. Selain sehat itu al-amnu. Apa itu amnu? Aman. Membutuhkan situasi yang kondusif, situasi yang aman, gemah ripah, sepi paling, towong rampog, teu aya kasir, teu aya kamelang, nyimpen barang berharga ge teu loba kecurigaan, sabab lingkunganana aman. Dan setiap lingkungan yang aman itu pertanda memiliki iman. Tidak perlu, mohon maaf, tidak perlu pengamanan, butuh petugas keamanan kalau orang yang beriman memiliki iman yang sempurna. Sebab dengan iman hidup akan aman. Berhenti tina kejahatan, ngajauhan nu dilarang ku Allah karena dorongan iman. Itulah resep yang paling utama keberhasilan Kangjeng Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mampu mengubah dunia minat zulumati ila nur, dari kegelapan menuju alam yang terang benderang, dari kebodohan menuju alam pengetahuan, dari biadab menuju alam yang penuh dengan adab, dari akhlakul madmumah, akhlak yang tercela, menuju akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Kunci utama yang Nabi tanamkan adalah al-imanu billah, iman kepada Allah, memiliki iman yang sempurna. Sayyidina Ali mengatakan harkatut ta'ati dalilul ma'rifah. Seseorang bisa berbuat ibadah, menjalankan taat, menjalankan perintah Allah itu karena dorongan ma'rifat, karena dorongan akidah, karena orang memiliki iman yang sempurna. Janten dorongan iman mah bakal mampu menggerakkan anggota badan melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama anna harkatal jismi dalilul hayat. Seperti gerakna anggota badan jadi ciri jalma teh hirup. Jadi iman menggerakkan jadi ciri iman seseorang teh berbuat kebaikan. Bapak Ibu hadir wengi ayeuna dalam rangka tasyakur dan peringatan Maulid Nabi, pertanda memiliki iman yang sempurna. Allahumma hanya ciri, hanya pertanda. Wallahu a'lam, gede jeung leutikna ayat teu ayatna urusan Allah. Hanya sebatas dohiriyah, malah Nabi nyebatkeun nu lebet ka masjid, di mana-mana aya jalma nu asup ka masjid, fashhadu lahu bil iman. Saksikanlah dia adalah orang beriman. Salik di pangaosan, itulah orang beriman. Ngan nikmat iman mah kangge kapentingan kamanfaatan akhirat, sanes keuntungan dunia, sanes kangge keuntungan dunia. Bilih aya di razia mana kartu vaksina, ayeuna mah tos ngarazia teh sanes razia helm, sanes razia surat-surat kendaraan, tapi di razia oh ya kartu vaksina. Apapun kelengkapan kendaraan yang ditanyakan, kebenaran urang natinggalun, susuratanana teu aya, tapi ibu jeung bapak dirajia ku polisi ngaku abdi teh jalma iman. Moal aya nu percaya we. Sabab iman sanes kangge kepentingan dunia. Kama anna harakatal jismi dalilul hayat. Seperti gerakna anggota badan seseorang pertanda orang tersebut hidup. Jadi lamun urang teu usik berarti urang teh cicing. Mau bangna urang usik teh sabab hirup, mun urang teu usik berarti cicing. Cicing lain maot. Aya penting ayeuna nu teu usik tapi teu maot. Ulah wakasubudon. Urang berbahagia, urang bersyukur memiliki kecintaan kepada Allah dan Rasul-Nya, dan setelah ini kita akan merasakan, kita akan menemukan kenikmatan ibadah. Nukatilu al-kifayah. Yang kita butuhkan dalam hidup adalah cukup. Butuh cukup, teu butuh loba, teu butuh bro di juru bro di panto ngalayah
di tengah imah kalau aing loba duit jalma tara beberes sagala cinta lamru sagala loba malah cekolot mah aya bahasa saeutik mahi loba walatra nyesa teh teu mangfaat eta saeutik sing mahi loba sing kudu walatra itu tidak perlu kalau tidak kita butuhkan. Tetapi yang menjadi kebutuhan manusia adalah kifayah. Maka disebut lagi milari kifayah. Kifayah teh kacukupan. Apapun yang kita butuhkan tercukupi, terpenuhi. Suhunkeun ka Allah ngalangkungan doa supaya orang dipaparin kalancaran dina padamelan, istiqomah dina ibadah, dicukupi segala kebutuhan, manfaat ilmuna, rezekina halal jaba alus, diterima amal ibadahna, maslahat manfaat fid dini wad dunya hatal akhirah. Itu doa yang sering oleh Nabi dipanjatkan siang wengi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Gusti paparin abdi ilmu nu bermanfaat. Ilmu bermanfaat adalah ilmu yang bisa mendekatkan diri kepada Allah. Jadi lain ilmu nu loba, sanes ilmu dina teori, sanes ilmu dina otak, lain ilmu dina tulisan, tapi ilmu yang kita amalkan. Ilmu yang bisa mendekatkan diri kepada Allah, pertanda ilmunya manfaat. Dan itulah yang kita cari. 2. Warizqan halalan thayyiban. Rezeki nu halal jaba alus, teh cukup halal tapi alus. Nu halal baik dikurangi kantenan nu kira halal. Rezeki nu alus teh rezeki nu matak mawa jagjag mawa semangat ngalaksanakeun ibadah. Sok aya geuning urang muntos botram upami tos tuang bareng jeung tatangga jeung dulur jeung keluarga mun loba teuing wareg teuing kalah hoream sholat